salajengna wabil harkatil wahidati sareng kalawan harkat anu sakali kakhotwatin sapertikeun ngalengkah walau ghairum mufritotin jeung sanajan henteu ngajleng lilla'bi karena arah-arah heureuy ari tadi mah ngejetnya ngabatalkeun ayeuna mah ari lengkahna mah henteu ari ngejet mah lengkah biasa atawa usik biasa sakali mun di dieu teh kieu hunggul atawa kieu kagigir ngan dina hate aya tujuan heureuy mun baheula mah keur budak di salat teh ngajajar nya si suku teh tah ngan tujuanna ka gejelit atawa rek hayang antol gitu hayang deui tujuanna teh tah sanajan sakali nya eta teh mantap ngabatalkeun lamun teu boga tujuan heureuy mah sapertikeun udang tina sujud asa deukeut teuing ieu teh cicing heula tuluy ka diekeun eta mah teu batal nya sabab eueuh tujuan heureuy ngan mun aya tujuan heureuy hayang antol tah gitu eta mah batalnya sanajan usikna ngan sakali termasuk masing kieu kita tapi tujuanna teh dadah kaharepnya tah sanajan ngan sakali usik ieu ngabatalkeun naon sababna aya tujuan heureuy nya ari heureuy teh naon ya heureuy hari heureuy mah heureuy ulin nya naon sababna li anna qasdal la'bi au rosaha fahsan fil makna sabab saestuna tujuan heureuy tujuan ulin nya eta teh aurosaha ngajadikeun kada jadi banget kagorenganna banget kagorenganana maksud banget kagorenganana teh nya geus lain pagawean keur salat eta mah teu kenging titik salajengna wabil ukuli sareng ku anu didahar ayil makuli tegesna anu didahar keur salat dahar mungkin teh keur salat dahar ke Allahu Akbar nu ngahuapan sosis tah kitu maksudna nya da ari keur salat dahar kieu mah moal mungkin cenah nyoelan ceuhil da ceuhil mah teu loba ya piceun eta mah ciduhkeun tah wasurbi sareng nginum keur salat nginum imam teh keur maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim karunyaeun ieu makmum teh nyokocai we di teu kenging nya eta teh hal-hal anu di urang mah moal naon moal terjadi eta teh tapi dinu Islam na anyar keneh mah nya teu apaleun karunyaeun nulungan ti ditu mah tah eta teh mantak ngabatalkeun ae biwusuli ahadihima ilal jaufi mujarradan an-nahwil maddi idil madgu fi'lun wa qad taqaddama hukmuhu bahkan aya nu ngahukuman batal salat kunyapekna ya berarti lamun aya ceuhil daging badagnya ya geudiga batalnya eta teh illa innasia kajaba lamun mah poho waqala jeung saeutik ceuhilah leutiknya remeh sabelah atawa sapotong tina nu bolong kuletah disungkal nih aing geus dieleg naha urang dahar tapi pohonya eta mah
teu batal ari poho mah nya. Jeung deui saeutik ari ceuhil gede atawa leutik, loba atawa saeutik. Saeutik poho bari saeutik eta mah teu batal. Kumaha lamun teh mah pohona loba? Berarti tadi teh daging naon? Kangkung kan panjang, kangkung maning tara potongnya komo nu ngeuretanana paranjang nyelap di dieu manjang ka dieu tah disungkal capek alah poho tah eta mah batal nya lamun loba mah. Fa in kasuro maka lamun mah loba itu ukul pal asohu al butlanu maka saur kaul soheh eta mah batal. Keur salat mah ulah sagala dicapek, mantak disunatkeun bebersih heula oge nya. Keur wudu sunat kekemu, sunat nyiwak, ayeuna mah gosok gigi nya. Supaya naon? Supaya teu terjadi keur salat teh cupak capek. Nyapek ceuhil nya. Bahkan di dieu mah aya kasauran Qodi Husein lamun teh mah nu di daharna leuwih leutik daripada siki sasawi. Sasawi teh nu kumaha tuh teu wijen tah in akala aqalla min simsimatin lamun teh mah ukuranana sahandapeun siki sasawi eta mah teu batal mutlaknya. Ngan lamun teh mah wa pisimsimati wa qadriha ngan lamun sagede siki sasawi kaluhur eta mah aya dua kaul, aya nu ngabatalkeun aya nu teu ngabatalkeun. Urang mah nyokotna kanu mana kanu teu ngabatalkeun nya bisi naon bisi terjadi ka urang. Titik. Deui ka mana tadi ngalogatna wa biniyati qot'i sholati calit dia tuh wa biniyati qot'i sholati sareng niat megatkeun sholat walau ila sholati misliha sareng sanajan niatna teh rek pindah kana sholat anu sejen. Niat megatkeun sholatnya kulantaran ari niat teh eusina tujuan nya, ari niat teh tujuan. Urang teh keur salat bismillahirrahmanirrahim geus meunang sarakaat. Rek dipegatkeun cik urang teh. Dina hate nya, henteu dipegatkeun mah ngan dina hate teh rek dipegatkeun salat teh. Tah eta teh batal nya harita keneh. Batal harita keneh atawa